Sugan we aya ieu si Wati, mudah-mudahan sing aya di dinya di tempat pangkalna. Eh, ka mana sih ya Saridot? Arek ka bank kami mah ngagesek. Geura mangkat ka ditu sia ka ATM, geura bayar hutang ka aing. Heeh, arek Cah Haji da inget aing oge mendingan jeuhil ka aing teh. Ni kabina-bina. Wat? Naon? Aing geus di dieu oge. Kaliwatan sia mah. Kira ku aing teh lisung. Sembarangan ka kami nyebut lisung meni kabina-bina maneh mah Saridot gulali. Ciburu Wat, aing ngojek arek ka bank nyokot duit ngagesek. Hagu aya 50.000 ek dianterkeun ka kami sia. Naon meni mahal-mahal teuing ngojek teh da deukeut. Safety maneh teh Saridot gulali tuh tingali tah. Ieu seki di delik maneh tah aya sabuk pengamanan kami mah. Heeh, kemai lah yang penting nama enak aing ojek we ka Oh, bank. geura atuh naik. Kieu lain Wat, cara makena. Heeh, kitu tah bener tumben sia cerdas. Aman yo. Sok bodoh atau toloyo. Aman yo. Heeh, sok. Heeh. Pepe ulah loba bangus jeung kami. Au. Untuk sia asupkeun tah kana gigi mah. Au. Sia, sia kunaon ieu? Ngajedog maneh ngajedog. Itu kuning.